berhubungan dengan nafsu, Pak. Mohon. Bagaimana caranya kita meredam nafsu ya? Karena ada seseorang yang ahli zikir, ahli sholat gitu ya, tapi nafsunya itu kadang ya bicaranya kasar, terus cepat marah gitu. Terus kalau berbicara itu kadang cepat emosi gitu loh. Nah itu kenapa ya Pak ya? Padahal sering zikir, sering tahajud gitu. Itu kenapa gitu, nafsunya kenapa gitu? Siap. Padahal dia zikrullahnya banyak gitu. Jantan Bapak saya sahur tadi disampaikan bahwa yang bisa mengecilkan yang ilmu tasawufnya kalau kita sampaikan abang dalaman kalbu. Jantan Bapak saya memang untuk meruhkan hawa nafsu itu tidak cukup dengan zikir saja, tapi harus Islam kafah menyeluruh. Dina dosa-dosa urang wae saur Kangjeng Rasul minadz-dzunub dzanbun la yukaffiruhu illal humu fi talabil ma'isyah. Di antara dosa-dosa kita ya ada sebagian dosa saur Kangjeng Nabi yang tidak bisa ditebus dan dikifarati atau dihapus dengan apapun, ku istighfar moal tiasa, ku salat tobat moal tiasa, ku sedekah moal tiasa, ku zikir moal tiasa. Aya dosa jalmi anu ngabandel siga kitu. Illal humu fi talabil ma'isyah. Nu bisa ngancurkeun eta dosa yang bisa membuat Allah suka kepada orang itu dan memaafkan dosanya. Saur Kangjeng Nabi aya al-hummu fi talabil ma'isyah, yaitu pernah merasa susah, letih, lesu, lieur, bingung ketika mencari nafkah. Ketika mencari nafkah, dia ingin menafkahi istrinya, dia ingin menafkahi anaknya, bersusah payah datang ka dieu rugi deui, datang ka ditu tani ngan kari daki, dagang ngan kari hutang, bingung, stres. Nah, ketika ia lakukan semua itu karena Allah, Allah suka kepada dia, maka dosa-dosa kita itu ada yang tidak bisa diampuni hanya dengan cara seperti itu. Jadi tercukup ngaduk-duk di masjid, tercukup ngaduk-duk di bumi, tapi akhlaknya bagus, tidak perlu ada kesusahan-kesusahan seperti itu untuk menyempurnakan kesempurnaan hatinya. Laras ente? Jantan ditarbiyah teh sanesku raos-raos dina ibadah hungkul, tapi harus pernah mengalami ujian-ujian kepahitan yang lain yang di luar ibadah tersebut yang bisa ngelehkeun, meruhkeun kana hawa nafsu. Salah satunya itu. Dan yang kedua, kalau zikir ataupun beribadah jelas harus ada mursyidnya. Harus ada apa? Mursyidnya, pembimbing ruhani. Tidak bisa orang sakadar-sakadar tetiasa. Karena untuk sampai ke latifah-latifah zikir, contoh kita mengamalkan zikir sesuatu atau sholawat semisal, maka ketika terjadi perputaran, upami orang zikir atau napi amalan naon wae, itu ibaratna ku abdi sok ditamsilkeun kana motor. Motor. Upami motor dihidupkan atau napi motorna anu diselah zaman baheula teh geungannya, atau napi mobil nu baheula anu dislenger. Cocok langsung muter. Atau napi motor ayeuna ge teu sawios, tapi anu teh di starter nu diselah, diselah muter. Pas diselah gitu dipancing heula, ya, pas dipancing terjadi putaran. Ketika terjadi putaran mesin, lami dipanaskeun, dicabak jantan panas. Ari panas motor sanes. Panas motor sanes. Sanes panas mah hal yang lain, ya, perkara yang lain tapi ada dinamo motor. Ya, teras deui gara-gara putaran eta aya panas, lampu jadi hurung, klakson jadi otot gitu. Mantap surat eta teh gara-gara terjadi putaran. Nah, zikir ge sami, ketika terjadi putaran zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, eta teh muter mesinna. Ketika mesin muter, komo upami sampai ke ribuan, upami zikir tos ribuan, bapak-bapak jangan kaget lamun ngadak-ngadak bapak-bapak mengalami satu kondisi lebet karena dimensi alam latifah, alam kelembutan. Bisa ningali itu, ningali iya, ningali anu, itu jangan aneh. Termasuk emosi yang meluap. Nah, itu teh justru pengaruh dari situ. Zikir yang tanpa bimbingan itu bisa berbahaya.
Ya, ketika terjadi luapan itu disebutnya takasub, kasaf, ya bisa melihat sesuatu sampai ke alam malakut jabarut. Ya, Allahu Akbar. Contoh kieu ya abdi pasien terang. Yen nerangkeun ada hese. Ya, yos tenan Allah. Contoh ibu mengamalkan sebuah sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad misalnya, atau Asmaul Husna, ya Allah, ya Razzaq, ya Allah, dah yang rezeki teh. Ya Fatah, ya Razzaq, ya Fatah yang Maha yang membukakan, ya Razzaq yang memberi rezeki. Bukakeun rezeki, bukakeun rezeki, bukakeun rezeki, bukakeun rezeki, rezeki. Nu penting duit. Baju lebaran. Misalkeun. Ya Fatah, ya Razzaq, ya Fatah, ya Razzaq, ya Fatah, ya Razzaq, ya Fatah, ya Razzaq, ya Fatah, ya Razzaq. Tah terjadi kitu tah misalkeun. Tah yang pertama atanapi istighfar. Astagfirullah. Istighfar. Abdi seueur di kapungkur upami telepat di tahun 2000, sekitar tahun 2000 sering ngaijazahkeun zikir istighfar pada subuh 500. Abdi kenging ijazah ti Syekhun Al-Mukarram Syekh Haji Abdul Wahab Pakistan. Otos abdi kaditu. Nah, di ijazah zikir 500 setiap pada subuh. Eta luar biasa. Zikir istighfar pada subuh 500. Eta teh ibu sayana ngalancarkeun rezeki. Beres. Teras deui bakal dibebaskeun atanapi disalamatkeun tina berbagai macam musibah. Diamalkeun misalkan ku urang teh astagfirullah. Eta teh 500 teh kirang langkung 15 menit. 15 menit. Gampang teu? Ada 15 menit mah nya ngantosan masak sakedap deui terus astagfirullah terus pada subuh teh gampang nya 500. Ketika urang zikir 500 eta teh aya 3 lantai. 3 naon? 3 lantai. Lantai pertama upami ibu-ibu yang baru-baru mengamalkan, bapak-bapak anu ngamalkeun 500 istighfar itu baru mengajar hitungan dulu. Harus teu ngaistiqomahkeun heula hitungan, kadang-kadang kaburu, kadang-kadang henteu, tah kitu heula pan mimitina teh. Laras teh. Jadi hitungan heula, saeutik deui karek 200 ya. Astagfirullah. Gitu nya teu naon, emang kitu heula teh dinya heula. Ya teh dinya heula. Jadi disebut nate mengejar hitungan waktu kitu nya tah hitungan heula. Astagfirullah. Upami anjing-anjing untuk kabujeng urangna nuju nyanyabaan da dina mobil asa teu parugu hayang we ku tasbih nya jeung merhatikeun iklan rumah makan jangan tengok kiri pas ditinggali rumah makan nya da urang malah mau dicarek teh asa siga dititah pan gitu jangan tengok kiri dihaja ningali atuh beunang ke rumah makan jajan di dinya gitu nya dicarek teh sidik entong teh jangan belok kiri teh jangan tengok kiri teh da penasaran dicarek teh kalau beuki penasaran tong mabok hayang ajaran dentong mabok hayang ajaran. Nah, satu lantai pertama mengejar hitungan dina perjalanan teu kabujeng di kodoan satu acan bobo nu penting poe ieu kuring 500 istighfar kan gitu nya waktuna sesah kajagaan hitungan age rada berat nya leres. Tapi upami ibu-ibu bapak-bapak tos lulus di lantai pertama leres tos istiqomahnya duit tos asa hutang lamun henteu teh bahkan ibu bapak melakukan sebuah usaha sangkan teu tinggalin tiap ada subuh leres. Engke bakal lebat karena lantai 2 bu ya. Lantai 2 na naon tadi mah ngudag hitungan ayeuna mah ngudag rasa. Ngudag naon? Ngudag rasa. Kumaha da hitungan tos biasa pada subuh ge tos biasa calik 15 menit ibu kantun ngudag rasa ngan upami tos ngudag rasa resikona kedah nambah menit asalna 15 janten 20 asana 15 jantan 25 menit non margina kurasa kumaha cara ngahadirkeun rasa contoh upami dina istighfar emut kana dosa emut hiji ya Allah pernah anu astagfirullahaladzim emut kana di astagfirullahaladzim duh abdi teh pernah anu baheula astagfirullah kabayang keneh dina emutan hiji dosa istighfar 1 hiji dosa istighfar 1 eta mah kan bakal jadi lambat beres. Ai tadi astagfirullah ngudag hitungan lantai 2 ngudag rasa ayo terang lantai katilu mahal eta gitu. Lantai katilu Bapak Usana
nyaeta lantai tos sanes ngudag hitungan deui da tos biasa ieu sanes ngudag rasa deui da memang geus karasa dugi kamar bae ti soca teh upami urang istighfar teh tah nu katilu lantai latifah naon cenah kelembutan janten aura tina bacaan anu ku urang diaoskeun teh istighfar sholawat atanapi asma Allah teh engke teh bakal nyambuang kana diri urang urang teh bakal asup kana latifah eta blus kana latifah eta ka alam kelembutan eta bray we sagala katingali tah upami tos di dinya kudu kumaha tah eta paryogina mursyid pembimbing rohani sangkan teu ngabalukarkeun kana nafsu teu ngabalukarkeun kana emosional teu ngabalukarkeun kana nu tadi teh iblis tukang ahli ibadah di piwarang sujud kalah ka tah eta teh nafsu tuh laras tah jangan ngontrol eta hawa nafsu peryogi bimbingan laras teh sapertoskeun tadi ku abdi pasiehan gambaran sedikit gambaran lantai 1 lantai 2 lantai 3 laras itu penjelasannya akan sangat panjang lebar kedah tepang deui jeung guru sampai urang laras sedikit sampai kana anu 7 siga urang tadi ngahurungkeun motor bapak bade ka mana ka pasar bade balanja naon acuk lebaran misalkeun da keur usumna eta panen urang teh nyalakeun motor teh bade ka mana ka pasar nu paling caket teh pasar Lembang nya kur dihurungkeun motor baling-balingna kan muter ngomong kitu nya klakson aya ya klakson otot jadi halus klakson lampu dihurungkan sang wis mantap iya mesin jadi panas panas terus wae nyonya klakson nyonya lampu ka pasar dugi mah ari ka pasar teh dianggo-anggo motorna teh siga jalma zikir ngadak-ngadak ketika dikadek janten teu nyambak setrum jadi teu kaset jadi ningali apal setiap dosa hiji jalmi apal tiap-tiap jalmi itu maneh isukan bakal anu maneh bisa ninggal kalau mahfud seueur eta teh kasat macam-macam rupa-rupa gitu gaduh tirasat anu seukeut urang bakal menang duit ayeuna ieu ibu bakal menang artos dinten ieu cing sabar syukur gitu nya tuh tungtungna janten panarosa bahaya tuh gitu ari ka pasarna teu nepi ka Allahna teu nepi terus we mupujuhkeun eta nya efek tina zikir efek tina amalan kumaha tah menyikapina upami teh sumping nu kararitu peryogi aya bimbingan tuh kartos teh gitu janten peryogi aya mursyidna